Duh, kebenaran euy ya. Ahli-ahli udut ya. Ngaropai itu ngaropai. Eh, keur ngopi mah tadi atuh. Lain gitu ya, butuh hayang belun euy, hayang hayang nguat burung. Ieu teh Mang Komang ari kopina aya ieu teh udah eueuh, cek atuh ngenta sabatama. Sehingga hayang teh jadi bos teh kuduna mawa ka dieu. Lain kitu, ieu teh can ngagesek. Oh, cara ngagesek naonana ieu teh? Tadi lah, bibir tetangga. Oh, karena batas. Oh gitu. Masuk ngagesek teh penting ya. Sok, pan beuting mana liar ieu mah. Kopi mah, ai kopi mah aya ieu teh. Jangan dulukeun lagi aya gitu ngan teu loba. Ya jangan lah kuat ini yang kuat. Aya ieu tah. Kuat. Kumaha lah, pokoknya yang tidak kuatnya. Lah, zaman baheula we, zaman baheula. Aduh, ieu mah bener. Ayo nama corona carana. Naon yang butuh Butuh kenai hiji ge. Yang penting sade itu urang. Ah, gaya aya. Dah, berarti kau mah karasa ku beuteung. Pasti. Pasti ada apa? Aya belut mah. Halus eta jeung ubar panon. Heeh. Soalna belut mah dina dina leutak oge teh kan kapeungpeunang. Kieu pan ai belut mah jadi kana socana sae gitu. Jadi pan ningali anu kejauhan anu mah baik-baik teh pan cekas gitu. Oh, gitu. Gitu. Anu rambutna panjang. Jahe eta teh. Pas tukang bolong geuningan. Oh gitu. Oh, bae atuh mah. Tuh, tingali. Mang Awok ge seuri. Hayang eta seuri eta ngan ditahan. Jangan ka mana teh ketinggalin di sini. Assalamualaikum. Jadi bos ya mah bos ya mah. Tas di mana eta? Opai-opai galang lah di ditu tuh. Ngala naon? Jangan ieu. Ngala belut. Tuh. Oh, berusaha tuh. Hayang nguseup. Rek nyieun eupan ku belut. Oh, pasti halus. Molong ka awewe. Gagal geus mawa tuh talina mah. Are tuh, ayo urang ngala tuh itu nu pinter ngala mah tah. Kumaha di kumaha ngalana? Urang-urang ieu we urang pacul di sawah lah. Kan lebu. Tuh, di perokang lebu cenah. Kayak peureumpeunan. Tuh, nah, belut mah teh kapeureumpeunan jeung jeung leueur. Aing mawa tuh talina geus mawa. Oh, bener alus pada we talina. Tarik belum mah. Geur, seser. Anu wani keker mah sok lah. DP-an. Ayo tuh. Yuk, buru. Mau paculna, mau paculna. Nu rek ngilu-ngilu, nu rek dagoan-dagoan. Dodok lebuna tuh. Menang naon. Ayo tuh. Oh, ya, berangkat, berangkat, berangkat. Siap, urang lah. Ayo, ayo. Lain bos rek ningali. Wah, pacuan atuh bawa. Ah, tuh cicing dieu mah nya. Ayo. Ya, leburan eta poho lebur. Bawa paculna. Bawa paculna. Bawa. Kade hanas menang gitu dibeli ya. Dibeli pasti. Loba duit mah. Urang mah tuan. Oh, bantuan urang. Ah, urang dagoan. Eh, betul aja hiji ya. Urang nya, doakeun. Tuh kade. Yuk. Bangun belah dieu belut teh mang euy. Tah, di sini kita di kita kemana ieu? Di dieu? Ya, di dieu tah. Oh ieu becek ieu, basuh ieu. Tah. Ieu kumaha ieu? Sok jam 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 jam. Eh, bro tuh. Motor mah. Ya, motor. Tah di dinya we kuy teh tah. Oh, ketuk. Ketuk paculna. Aduh, euy teh. Aya euy. Tapi duitan ya, duitan. Heeh, yo. Lumayan menang loba mah euy. Kasihan ye baculna. Eh, cepat talina ya. Ayo menang naon jadi tuh buyuk. Wah, gegeon ya. Belut beureunan eta mah can panjang belutna. Buyuk. Beda loba di dieu belutnya. Heeh. Jigana can dipelakan deui jeung belutna yo, minta kumpul teh. Belum pelakan deui. Hah? Kan ieu. Tadi ku dieu tah. Ya, ya, Ben ya. Sok, yuk. Kacung ya. Kayak kukuy wae. Urang talian langsung. Mana hese ieu mah? Kudu kulebu. Leueur tuh, euy, beunang. Ah, tuh. Tuh, tuh aya tuh. Tuh, Ah, tuh, euy. tuh. Ah, aya heueuh. Heeh, tuh. Mana teh mana? Heuh, bro. Tadi tah. Mana? Tah, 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 tadi tah. Benang hulu ya. Ayo, udah. Ayo, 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 belut atuh. Ah, masalah newak ieu mah aduh. Sukuna keongan ciga nu belut. Kumaha teh belut teh mana Mana we? Aing mah. Mending ngahiji jeung belut suku teh. Ayo penyakit belut. Nah, gua mau mawa tali ya. Oh ya, Lagi bro, meureun. Geus ah, urang kuku mah. Kumaha nya? Bejakeun ku polen. Latihan. Ah, gagal menang duit teh. Euy. Belok awak. Aduh, aduh. Oke, iya. Naon euy. Ah, ditungguan musikna di saung teh ya, kenal belut teu meunang-meunang deh musikna sagala. Rame saung teh loba ngariung kieu mah. Alah. Urang bari ngopi ieu ah. Kumaha euy, arek meuli belut musikna. Tapi Dijual lain eta. Yang dijual musikna. Lain. Deh, ya, tarikan mah. Musik. Ya. Salah, ya. Ayo, mana Ayo ngomong teh. Kalau belut teh, mau menang. Ah, jadi ngalah belut teh dibeli tadi nama. Iya, tidak menang suku sih. Teu menang belut tapi dihibur. Alhamdulillah. Tarik. Tarik teh. Ah, menang itu belut teh. Betul, Bang. Belut teh can meunang nya tah. Belut teh dua kotak digali. Tapi kalau ibu udah badak, ya. Oh, punya teh hulu, padahal suku anu macul, tinung sukuna ciga belut ka keongeun. Oh, pacul. Oh, pacul. Ah, kayak nama urang karaoke we, karena ayo. Ayo, belum sampeu tuh. Oh, datang kayak gitu nya. Ah, itu lah maksudnya. Tah, eta hareupeun eta panjang tambah. Hah? Baik itu, baik itu, betul baik itu. Terus keluar, keluar. Baik itu. Apa apa ini? Jauh, Bang. Awas buka jauh, ah. Ya, awahan berarti mah. Teh, kalau teh mah. Pelakan nih, pelakan nih, pelakan nih. Enak pelakan. Main kan juga lah, jangan gantian nu buka belut mah. Oh, layangan belut mah. Gantian. Oh, tah, menang 1 gol. Oh, bener. Ganti belut ya. Belut teu meunang geus ieu. Oh, baik geus nih ieu mah. Hayang menang kulub lah. Yo, bos hayang di kulub yang di belum. Ah, mangga wae kumaha we. Kan biasana ieu belut mah dipinang, ieu teh bisa dipinang eh. Kurang simpangkeun dina giling. Kita sudah teh kopi teh. Oh, ini kaya ieu. Ah, tambah dulu ke kafe. Benar. Oh, iya. Bang, kopi euy, kopi. Keur mah si Benny rokok mah. Eh, kopi naon ieu tah tambah tambah. Ayo, Bang. Cari Ayo, Mang. Rokok aya bos belut, rokok aya bos belut. Bang, Bang. Eh, bawa bawa telah, bawa telah. Kumaha atuh ayeuna satujuna ieu teh kana sapu wae. Ayo we. Oh, gitu. Oh, benar lah. Tapi di hayang-hayangnya nih kakak menang jempol sungkul gitu kan. Anu Anu beja mah. Lain anu paling enak sapu dikumahakeun masakanana. Sapu mah jigana ngeunah mah ditutuan. Ditutuan jeung naon tah? Jeung Kalapa. Ulah kamu pakai sadri. Tah, sabar. Terus sabar deui naon deui? Nah, bedanya karena Oh, mau nih balem. Kurang kamu. Nah, disebut teh nyata tinggal kode lah. Bahasa naon. Baheula mah naon. Amun hayang gula kawung aya si Abah anu tukang nyadap tuh. Si Abah tukang nyadap itu. Walia naon? Heeh. Walia tuh beli. Oh, tadi tanya heula si Abah boga itu gulana eta. Aya si Abah beli. Abah boga itu gula. Aya gula mah tuh. Aya wae. Oh, aya pasti aya wae tukang nyadap di lawan. Itu. Pesen ka dieu bah 3 kintal mah jang ieu sampu. Amis gulana amis. Asin, asin mah. Iya. Tepat, tepat. Nah, geuning aya rokok ya. Ayo, naon? Ayo. Oke tuh we bos ah, teu belut teu meunang ayeuna mah tuh itu we sampul. Heeh. Kayak didoakan atuh. Saha we ieu mah lah. Kalau ka dia lah. Nu di imah mah ngarep-ngarep ieu meuli belut. Itu pan digantian ku sampul tuh ku digodok. Eta ge lah. Balik lah. Gila lah sahot dia belut teu meunang. Ah, benar. Aya kopi, kopi. Urang harus bako cenah tuh. Bako lah. Oh, wating teu oh belut meunang ke ya nama meunang. Ayo sampo eta kumaha geus asak can. Can kedeung. Oh, dudula. Sedang sampo. Eta bang Dudula. Tah rupa ko enak mah. Ah, loba kopi mah, loba keneh lah. Dinyuk mah. Maep kita ngopi atuh maep. Beuh, kasar ini Bang Beben mah. Beben lah. Oh ya, Ben. Ben. Oh, yo. Apa Ben? Ada dong apa? Mang asak mang. Ya, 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 piring nih, piring. Ah, daun geus. Ah, urang pakai piring euy. Daun. Ya, piringan heula nya. Ame teu bararaseuh. Mang angkat mang, sana. Eta beben ulah sare wae. Kieu we langsung banjurkeun langsung ka dieu teh. Sok, cai naon eta naon ku. Ieu naon ku. Ieu naon ku mang. Eh, kumaha ieu teh? Panas-panas kayaknya meureunnan. Sok nyobaan Mang Aep. Sok sok darang eta. Da. Atuh Mang Dadang ayo. Eueuh, eueuh. Ayo bro, atuh bro. Bulan oge. Ieu na ieu. Bawa cokot aja kita rek dahar atuh. Karena si anak pengangguran harus dahar aja mana? Ya, iya ya memang ya. Pokoknya mah nu penting mah nikmat. Ulah yang roh rokok teh kaleng wae. Panas. Ya ada ya ada. Tapi bentar. Mantap. Bukan hujan. Rasa ya sama aja. Sedangnya. Oh, sama orang tuh sama kan. Ya rasa strawberry ya. Oh. Oh, Mah aya da apa mah? Mall aya. Coba neangan ka mall aya mah gitu. Ieu. Di bandrol ya. We bandrol aya kayaknya. Lanjut tadi apa marnya mar dulu seuneu we. Cocok ya, Bang. Saung dia ya teh. Ya lakuna nu kieu kita apa mar mah. Cipta we parehong. Heuh. Anu garawe nu garawe di parehong. Lah. Padat na korong. Kopian atuh Ben. Mantap. Ah, kurang euy kopi mah. Ini jelas ya. Yang kopi mah mantap euy ya. Barang antik tuh kan lagi. Au. Naon mah abu komo jeung laleur. Panas, panas. Dompet kosong segitu. Nikmat ya. Jeung kopi itu tah. Mau ada corona.